Han, kenangan. Ieu ya aing pararusinya puguh. Duit loba ngampar di imah. Ye taneuh ye deuleu tuh. Loba heueuh lega. Ek dijual ku aing. Kop sabaraha wae. Nu bener ieu mah nya. Asli nu aing ieu mah. Oh, asli ye. Mun mun dijual sabaraha? Minimal 2 miliar lah. Anjir sia mah. Ieu sakieu. Ih, nu sakieu ye. Di ujung imah itu tuh. Itu. Oh, tuh, tuh. Oh, kemana? Tuh, nepi ka ujung itu tuh. Walah, jauh. Oh, bener. 2 miliar sok boga tanah gaya. Ih, nya heueuh. Oke, ku aing DP-an lah. Heeh, sok. DP-an sejuta. Heeh, sok. DP-an ulah sejuta ini mah. Sabaraha tuh? Ya anjing geus kieu teu ngotak 1000. Simpan ieu panjang ieu. Hantu. Astagfirullah. Ya, jang keur naon? Iya, ngajual ngajual taneuh. Ngajual taneuh? Heeh. Taneuh nu mana? Ya nu ieu. Oh iya. Heeh. Mah taneuh aing. Iya. Bener kan? Heeh.